Aduh, nyeun KTP euy, kalau geus aya kitu di imah euy, cing pelong ah. Eh, itu Pak Lurah geuning. Eh, Pak Lurah. Eh, Pak Lurah. Damang. Alhamdulillah. Iya, itu aduh. Kumaha? Abi teh bade nambah KTP gitu. Kamari ka desa aya Pak Lurah na. Nya nuju di bumi atuh ayeuna. Nya eta Pak Lurah apa selatan atuh nambah KTP? Nya aya atuh kedah cenah kakak. Nah, kakak. Gitu. Nya tukang sana tukang kakaknya Ya, ku sok abinya. atuh. Tarimakeun jadi duda, nyai pasrah jadi randa, najan pait bari peher, teu bisa dikumahakeun, ulah cerik tong dicengcerikan. Ya, eta mana sih mandi teang-teangan ku Pak Lurah tuh di keruan ka dieu. Aya naon? Duka duka aya naon euy. Mere bantuan duit naon? Lain. Naon atuh? Duka teh Pak Lurah tadi ge. BLT lain. Lain. Naon atuh? Duka hayu we. Heuh, naon PKH naon? Lain. Ih, nya mah nyawa aing can beres nyanyi ieu teh. Pak Lurah. Mang. Sarua ya ge jeung KTP deui. Lain. Lain. Kan cek Pak Lurah eta tadi eta mah kakak lain. Aduh. Nah, iya kakak abina. Lain kakak ieu, eta kakak duina kertas ningan kakak. Atuh da teu ngomong Pak Lurah mah. Eh, banyak atuh teu ngarti kakak na kertas. Ah, nu aya we. Kakak teh dibawa ieu, kakak abi nu di bumi dibawa ku abi. Non dirasa ari Pak Baron atuh. Kayak atuh Pak Lurah cenah heula. Nya sok atuh. Kakak kertasnya Iya, ku abi. Dia keburu angkat ke desa ya. Don, sekarang maneh aku mere bantuan BLT nu karitu. Maneh mah kana bantuan ah, haripet naon teh. Lurah ieu kakak teh. Eh. Sok mangga lah. Allahu Akbar, ya Allah, Baron. Sok Pak Lurah anak kakak. Di kakak abi, kakak abi, kakak abi, nu tadi kakak abi nu pangageungna. Atuh ieu lain kakak Baron foto. Aduh ya Allah, serempak-serempak teuing aing boga warga. Jangan kieu salah. Lamun warga sih dinya kabeh urang aduh. Deket jadi lurah teh ah. Kumaha Pak Lurah ieu? Lain kakak ieu, kakak nu kertas ngan aya nomor induk nu itu ya ka desa ah ngawale. Aing terbalik Pak Lurah. Ah, Siwa kakak kacau pokoknya warga di dinya mah ah. Pisang korinti arinai.